warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala likulli syai'in sababa wa anzala ala abdihi kitaban ajaba fihi min kulli syai'in hikmatan wa naba. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khaliqati ajaman wa araba wa ala alihi wa ashabihi sadatin nujaba salatan wa salaman daimaini mutalazimaini ila yaumil dzikra, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Wa qala fi ayatin ukhra, falyahdharil ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adzabun alim. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, asbabuz zahmah thalathun, awwaluha kufrun ni'mah, wa thaniha idha'atul amanah, wa thalithuha kathratul ma'asi. Wa qala fi hadithin ukhra, inna likulli ummatin fitnatun wa fitnatu ummati al-mal. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim, wa nahnu ala dhalika minas syahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Eta batuk ngaranna nu kitu. Langkung ti payun mangga urang sadaya manjatkeun puja kali puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat teriring salam senantiasa Allah curahkan kajunjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para alimil ulama, wabil khusus al mukarram, guru urang sadaya selaku pimpinan pesantren Al Istiqlaliyah beserta keluarga besar. Puji simkuring sangat dipika hormat, tur dimuliakeun, tur ditedak doana. Urang daroakeun mugi-mugi habaib, kiai-kiai urang, guru-guru urang sing palanjang umur nu barokah. Aparatur pejabat pemerintah atasan bawahan sipil militer TNI Polri, wabil khusus Bapak Gubernur Banten, juga Bapak Bupati beserta Bapak Kapolres, Bapak Camat, Bapak Lurah, nusami kuji simkuring dipika hormat, urang daroakeun mudah-mudahan para pejabat urang tinu handap sampai kanu luhur sing mareunang taufik hidayah ti Allah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Isra Mi'raj anu kuji simkuring dipika hormat, para kori internasional, nasional, interkastral dan lain sebagainya. Oke, kori urang anu geus biasa anu ti Aceh, anu alhamdulillah ayeuna tos aya kedeung deui rek macakeun ayat suci Al-Qur'an, siap-siap notar rorek bae ceuli urang. Kaum muslimin wal muslimat, santriyin wa santriyat, as'adakumullah. Wabil khusus rencang peribados hilap sekaligus musuh kula Kipudoli tah. Haram jadah doang. Kekedeung kula dibalas deui tah kunyana. Kamari diondang ka imah kula beak dibebekan kunyana. Atuh kula teu bisa ngomong jangan ceramah ieu.
Nah kuali giliran kula dengekeun Ki Podoli. Hadirin kaum muslimin wal muslimat asadakumullah. Allah subhanahu wa ta'ala ngutus para anbiya wal mursalin dimulai dugi Nabiullah Adam, dimulai mimiti Nabiullah Adam sampai kajunjunan urang Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sadayana tabligh nyandak risalah, nyandak agama Allah, agama samawi, agama tauhid anu buktina kalimah la ilaha illallah dimulai dugi Nabi Adam sampai Rasulullah sadayana nyandak risalah agama Islam. Agama Yahudi Nasrani daya tamangaran suku. Nabiullah Ibrahim hanifam muslimam wa ma ana minal musyrikin dimulai Nabiullah Nuh, Nabiullah Idris dan lain sebagainya sadayana agama Islam. Ngan syahadatna aya perbedaan. Ketika Allah ngutus Nabiullah Nuh, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Nuhan Rasulullah. Ketika Allah utus Nabiullah Ibrahim, Nabiullah Adam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Adama Rasulullah. Cuma aya mukhtalaf, perbedaan dalam urusan furu'iyah. Ketika Allah utus Nabiullah Adam ke alam dunia, dalam syariat agama Nabiullah Adam diperbolehkan, dibenangkan ngawin dulur pribadi. Iya syariat Nabi Adam menang kawin dulur jeung dulur jaharita jelema nage karak anak Nabi Adam doang. Eueuh saha Haji Rusdi can aya Haji Podoli atuh komonya nama alam buah itu kene kolotan kula jeung Haji Podoli mah tapi kasepan nage rada kasep kula si setik. Tapi ketika Allah ngutus Nabi Allah Musa alaihi salam, dalam syariat Nabi Allah Musa alaihi salam dibenangkeun lalaki ngawin awewe sakuatna, kuat sadesa itu sieun coplok matur. Ini Nabi Musa loh agamanya, kuat sakecamatan itu sieun coplok matur. Ari gara-gara anak kumaha gitu kieu gara-gara nama di Mesir aya hiji raja bangkawar kafir bolongkotan ulah kafir cenah ge kudu non muslim kabat di ngomongna enggeus kafir ngeunaheun lah ribet amat. Aya raja kafir bolongkotan, aya raja non muslim teunaheun jaing camblang. Aya raja kafir bolongkotan ngaranna Tangkurak Cucunguk Firaun. Itu Firaun, masya Allah para hadirin, umurnya 420 tahun, menurut satu kaul 450 tahun. Tinggi badannya 8 meter, lebarnya 4 meter, nyatuna sapoe sapi hiji. La ilaha illallah. Eta Firaun lamun asup angin sakumaha gobang aing mikiran. Asal sagede nampan doang eta gobang. Firaun selama hidup 420 tahun belum pernah sakit, belum pernah masuk angin, Pak Gubernur, belum pernah lihat hulu. Dan pernah encok saya mah jog sehat awakna mantak kula marempan bisi aya di jelema cageran tegering-gering badeng-badeng mah saya incuna ih sieun ja kula mah sehat badana eta Firaun masya Allah nyatuna sapoe sapi hiji. Saking sombongnya Firaun, kumaha Firaun? Firaun mendapatkan gelar Zil Autad, orang yang punya kekuatan. Saking sombongnya Firaun ngomongkeun pangeran,
ana rabbukumul a'la, aing teh pangeran sia kabehan. Sehingga punya istri Siti Asiyah, wanita suci, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa Siti Asiyah? Bidannya Rasulullah ketika Rasulullah lahir ke alam dunia. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Tenang Rajib, mana Rajib ya? Bidan Rasulullah itu dua, Siti Asiyah dan Siti Maryam. Masya Allah hadirin, Siti Asiyah wanita suci, dijaga kesuciannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Salakina Firaun bangkawarah. Makanya ibu-ibu, bisi ibu boga salaki, salaki ibu degel, tilok sholat, tilok haji, leus teuing hormat bae. Da Siti Asiyah ge hormat ngan lebah marentah anu teu akur jeung agama mah Siti Asiyah teu nurut. Sampai diancam Siti Asiyah oleh Firaun. Asiyah, akukeun ku sia, cek Firaun, bahwa aing ieu pangeran sia. Cek Siti Asiyah, dadeuk moal pangeran Asiyah jeung pangeran Firaun sarua Allah Subhanahu wa taala. Piraku jeung pangeran modal. Cek Siti Asiyah. Mantak ibu ge ulah nurut, misalkan cek salaki, sia ulah make tiung, sia ulah maca Quran, sia ulah baca sholawat, ulah nurut. Laju kumaha tuh kiai cek ibu-ibu mata ke kami ieu kabehan pararus, jarareng, hararen, kurang gitu bu, kabeneran boga salaki tilok sholat, salah ibu bogoh kanu kitu. Pugunu sok sholat ngabedeg gene, makana nengan minantu singkade bu, pulung santri. Buat aku asa dibela meureun. Ieu mah boga minantu asal ti Jakarta, beh ti Jakarta. Nu penting mah asal ti Jakarta, duitna loba, mobilna Innova, horing menang nyewa, lak-lak tak usia. Tara ditanya ku ibu, eta calon salaki sia, apa sok sholat apa tara, urang mana, saha ngaranna? Jarang orang tua nanya gitu. Betul apa tidak? Mimin. Eta salah calon salaki sia sangaran si Yusuf ta si Yosef, Sulaiman ta Solomon. Urang mana sok sholat apa tara? Tara nanya gitu tah eta indung bapak teh. Kumaha nanyana? Eta salah calon salaki sia? Di mana gawena? Sabaraha duit gajihna? Langsung jawab, ujang hayang ke anak ibu, mohon. Gawena di mana? Abdi gawena di lapangan Bandara Soekarno-Hatta Internasional. Sing horeng tukang jaga WC. Allah karim. Ari gajihna ujang, kumaha milik? Kadang-kadang abdi keur milik gede masuk menang 8 juta, kuat bentik eta curug indungna kana liang irung salakina. Cek pamajikan anak cek indungna, pak tuh sabulan 5 juta dewek mah moal bis nges jadikan ulah tahun harap bulan harap. Tapi santri mah eueuh teu diliek-liek ajan nek naon ka santri surem masa depan angel kaboga duit, heeh, tapi tereh kaboga anak. Makanya pulung tak ku ibu santri. Ibu santri diledek. Cuk urang Kerawang kieu ngomongna. Ayo urang Kerawang di dia. Ram jadah doang. Ulah sok ulin kaci santri loba karees jeung batu. Ulah sok hayang ka budak santri beuki hees gembul nyatu. Heueuh lebah dinya mah aing ngakui. Ulah sian jawab bang, pakai cincin di tangan kiri, wentena emas jeung perak, biar miskin asalkan santri pandangan dunia akhirat. Gitu. Bener tuh. Ari eta cenah budug penyakit turunan. Begitu tamanya. Bajintohnya penyakit turunan tama. Kitu kipu dole geja budug heula.
sebab kieu wasurutul kiai salasatun utawi pira-pira syarat dari kiai salasatun ikut telu. Awaluha albudugu utawi kang kaping awal ikut budug, wasaniha lan utawi kaping done albisulu ikut bisul, wasalithuha lan utawi kaping tulune alkurafu ikut kuraf. Wadawauhu lan utawi obat ieu kulin minar talatah algosoku bilajai iku digosok kalawan nganggo laja. Taprekna payu parihu maka parerih zohruhu opot tonggongnya si uang bisa babil dalika kalawan sabab mengkon-mengkono algosoku bilajai kadinya rujuna tamat kurnata wasohat buduguhu lan muruluk opo budugu si uang atau cager siya kadituna. Cek ibu-ibu kumatu kiai ya kami majara rengkel para rusing kebeneran buka salaki tilok sholat ngas urusan baik laju minta talak doraka ibu minta talak ke salaki lamun salaki ibu merena apakah zahir sungut luhur dijejelan sungut handap dicocokan kemana laju kumatu kiai las daing urusan meta salaki hitung-hitung urusan kebok baik mungkin balik diri aku mah cager gitu. Tapi Firaun kembali hadirin punya istri Siti Asyah. Masya Allah eta Siti Asyah wanita suci. Lamun Firaun boga hajat ke Siti Asyah hayang ngajima Siti Asyah asal gus degut menang sameter gus ngaceng sahwa Firaun ditepak ku malaikat Jibril kulapes ruang torong dileop. Apalah arti banget kasep duit loba barang mulapes mohon maaf gagah tinggal gagah barangku modar wah tidak bisa kumaha cek hiji kaul mah lain gitu. Siti Asyah nu asli dicokot ku malaikat Jibril dibikin ka Firaun Asyah anu disarupakan Siti Asyah padahal itu iblis. Eta Firaun boga patih 40 perdukunan ahli perbentangan. Tukang hitung-hitung tai lutung, hitung-hitung tai lutung, hitung-hitung tai lutung. 40 dukun Firaun. Geus kitu eta dukuna ngimpina kumaha? Ngimpi kerajaan Firaun akan kengser oleh seorang pemuda yang gagah perkasa. Inilah Nabi Allah Musa. Akhirnya eta dukun berangkat ke Firaun. Firaun, pan ieu kabehan dukun aing daratang. Aya naon kun? Buku kieu cenah on. Kumaha cenah kun kieu on kami keur peuting ngimpi cenah on ngimpi naon kun ngimpi kerajaan anjeun bakal kengser oleh seorang pemuda yang gagah perkasa. Iyalah Nabi Allah Musa. Akhirnya rapat intern Firaun jeung patih-patihna ambil keputusan bahwa setiap anu hamil di Mesir harus pakai intelijen. Lamun di Cilongok misalkan aya nu reuneuh 20-an 20 intel Firaun ketika melahirkan anaknya laki-laki langsung paehan bunuh, kalau perempuan selamatkan. Jadi awewe mah salamet lalaki mah dipaeh. Ibu Nabi Musa nangis tongkat malaikat Jibril cek malaikat Jibril wahai ibu Nabi Allah Musa anjen ulah sedih anak anjen pinabieun sanajan lelaki diselamatkan ku Allah garanyan peti palidkeun ke sungai Nil dipalidkeun ku ibu Nabi Musa ngaliwatan tempat mandina dayang-dayang Siti Asyah dicandak tah ku dayang dipasikeun ke Siti Asyah ternyata jerona orok anu kasep iyalah Nabi Allah Musa alaihis. Makanya ada riwayat Musa Samiri anu diurus ku malaikat Jibril itu jadi kafir, tapi Musa bin Imran yang diurus oleh kafir jadi utusan Allah Subhanahu wa taala. Mantap ulah aneh anak kiai terjadi kiai ulah aneh, anak ustad jadi abuya ulah aneh, anak petani jadi pejabat ulah aneh, anak kiai jadi kiai ge ulah aneh, anak tukang ojek jadi pangangon bebek ulah aneh. Ulah aneh.
daeta hadirin wal hadirat, Musa Samiri diurus ku malaikat Jibril jadi musuh Allah, jadi kafir. Tapi ketika Musa bin Imran diurusan ku Fir'aun jadi utusan Allah, balik dibabat Fir'aun ku Nabiullah Musa alaihis. Ketika runtuh kerajaan Fir'aun, harita Nabiullah Musa diutus ku Allah, lalaki saeutik jadi podaran kabeh bareto keur leutik, tinggal bikwang ibu-ibu puatala yuh di mana sakumaha lauk kurang kasata di tengah laut. Di dieu oh gitu pokona mah tadi benangkeun syariat agama Nabi Musa mah harita lamun teu dikitukeun karunya ka ibu-ibu moal uman tunggul jambu kena eta pasti bakal laris pedagang bonteng nasana eta ku ibu-ibu. Tapi ketika Allah ngutus Nabi Allah Isa lain deui, di zaman Nabi Isa mah lalaki teu meunang ngawin bikang leuwih ti hiji, cukup hiji bae cocok cek ibu-ibu. Tapi ketika Allah ngutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas litakunu syuhada'a 'alan nas wa yakuna ar-rasulu 'alaikum syahida. Nah, wallahu alam bimuradih. Wa kadzalika ja'alnakum, kami sengaja jadikeun pikeun anjeun yang umat anjeun Muhammad ummatan wasata, umat yang pertengahan, gampang teuing henteu, hese teuing henteu. Nah, lamun ibu mun bapak kawin hiji mangga, sanggup keneh dua heug bae, kuat keneh Haji Rusdi tilu mangga, opat cocok, lima haram pegatkeun heula hiji, cukup sampai 4. Nah iya rumawi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beda jeung Nabi anu sajan sanes keur ngabeda-bedakeun punten. Teu aya Nabi anu di Isra dan di Mi'rajkan kecuali baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lamun kuring ngebahas Isra terlalu panjang teuing. Ngan Rasul ketika Isra Mi'raj, nah salat di 5 tempat papanggih jeung 17 papanggihan. Nah, salat di 5 tempat papanggih jeung 17 papanggihan. Ieu geus dilalah ciri bahwa umat Rasul akan mendapatkan tugas dari Allah Subhanahu wa taala, salat 5 waktu 17 rakaat. Nah, makanya sarolat kabehan ibu dengan minantu bisa salat ulah sok sakadaek, ulah sok asal-asalan. Ketika Rasulullah Mi'raj ningali harita nini nyakolot nyapeot tuh nini ngaranna ge piraha wae nini peungkeur. Begitu ningali Rasul bertanya kepada Jibril, "Weh Jibril, saha eta inin saha eta nini?" Cek malaikat Jibril, "Itu gambaran dunia pikeun umat anjeun Muhammad." Jadi lamun bareta Rasul Isra dunia teh geus kolot atuh komo ayeuna, sedangkan ayeuna geus 1440 Hijriah. Sedangkan dina Quran aya kalimat bagtah eta adana 1500, berarti umur dunia sepakat ba'dul mufassirin itu 1500 tahun untuk umat Muhammad, lain ka kiamat. Punten kiamat aya nu terang Allah Subhanahu wa taala. Lamun kurang ditingali tah dunyana geus model kieu, anak urang geus kurang cinta agama, ibuna ge kuari mah geus kurang cinta agama, bapana ge sami, Bu, di bulan Rajab ieu kuduna membersihkeun awak urang dimulai ujung rambut sampai ujung kaki. Ya Bu, leungeun kokot bahasa Jerman mah. Ya urang lo banyak kelan HP apa tuh banyak kelan tasbih. Woi, tadi juri HP kabeh ge. Bareta mah pengajian jerona tas teh ibu-ibu Yasin Fadilah, Sarafal Aman, Sarafal Anam, sifat 20 kuari mahab. Amat teh ibu-ibu boga grup-grupan WA kuari mah sampai ka tutung kejo ngebelesan WA. Ulah cengat-cengir Rodiah. Bareta mah ya bareta lamun datang Kiai, assalamualaikum Kiai, ngeunkeun doa ananya anak abdi ayeuna S3
alhamdulillah tos gawe di Cilegon di percetakan horeng tak bata nyongkon doana anak abdi kiai ke rumah santren di itu di Pandeglang atau di Tangerang di Cilongok oh nyamun sampai kuari lain punten kiai kuari hoyong selfie makanya rukun umroh kuari aya genap nuka genep selfie betul apa tidak makanya Haji Jamaluddin bukan fanatik Pak mohon maaf kuring embung di Porto jeung awewe lain fanatik lain ulah nu kalau temudak ulah temenang sieun loba medsos aya nama loba fitnah mata temenang awewe di Porto jeung kuring ulah nu goreng mah ulah nu goreng mah ulah bikin bae ka Haji Pudoli nu goreng mah bikin Haji Pudoli nu goreng hari nu gelis atuh teh nya nu gelis mainnya kuari mah selfie bae nanon ge selfie kuari mah bener teu pengen foto kayak main video kayak gini kuari mah OTW ranca bango OTW Teluk Naga kuari mah ibu doli ke kereta masang eta mana status berkat acak-acakan ih cegula ka berkat hulu lauk pindang kuat kana rolong ieu kumaha tadi ibu doli kardusna ieu tenang kiai dunia tetos kolot hadirin wal hadirat zamana geus model kieu makana urang perkuat akidah urang sadayana sasorangan tadi saur Pak Wahidin Pak Gubernur kita ini saudara jangan ribut-ribut goreng riributan jeung duduluran mending alakur sebab asal urang ti Nabiullah Adam wa Adam min turab Allah ciptakan Nabiullah Adam dari tanah jadi hakikatna urang kabeh tina taneuh goreng riributan betul apa tidak nggak bagus cenah kiai tetangga kula mah itu cenah ribut bae jeung dulur jeung tetangga eta tina taneuh keneh tina taneuh ngan taneuh sengketa nu eta mah Mang 2 menit deh iya tuh kula mah persiapan kada inek hadir jing eta we panjak Ibu Doli lah nak jak kula ya mah na hongkosan moal jak kula tadi kan dibere buras hiji dunia iya geus ripuh wal hadirin wal hadirat tanu mawi sok ayeuna urang rada perkuat deui atuh akidah teh kiwamud dunia bi arba'ati asya'a kuatnya dunia ini dengan 4 perkara pertama bi ilmil ulama ku ilmuna ulama maka ketika Rasul dibedah dada oleh malak Jibril sebelum Isra Mi'raj itu dikeluarkan penyakit-penyakit hati sayang-sayang jurig diesikan ku malaikat Jibril 5 perkara diantaranya ilmu maka orang mun hidup hal yang benar dengan ilmu agama 1 bi ilmil ulama tahu haram tahu makruh tahu halal tahu mubah bi ilmil ulama dengan ilmunya ulama mata guru-guru orang ahli Allah yuk orang mahabbah orang mangaos tetiasa segala tetiasa insyaallah lamun mahabbah bakal selamat sanajan kiaina teu salamat orang muhibbin akan selamat alhamdulillah guys di ilmu ulama ngaraji bae urang mah ngaji ba kama qala Abu Yadim Yati Cidahu sanajan isukan kiamat geunleung aya gempa sapoe 5 kali tetap ngaji mah terus ulah eureun itu aur musibah Pak Bu kamari tadi Paneglang musibah ih sieun jak ulama 4 kecamatan carita tuh Pak Gubernur ge ka ditu carita Tanjung Lesung terus Penimbang terus nu paling parah Kecamatan Sumur Masya Allah itu Kecamatan Sumur paling parah kejadian tuh barang ditelaah sing horeng ternyata di Kecamatan Sumur di Sumur itu dilarang sholat tak menang sholat di Sumur
nah neta emang kula salah ngomong sana bisa sholat di sumur lah kelekep sih eta jadah doang terus sana bisa sholat di sumur bi'ilmi ulama insyaallah bu lamun tos gaduh ilmu memangga rek jadi pejabat rek jadi ieu rek jadi itu dasarnya kula jadi kiai kabeh bisa berebut berkat kiainya harus ada ulamanya harus ada pejabatnya harus ada gubernurnya harus ada polisinya harus ada betul apa tidak iya yang kedua kuatnya dunia bi'adlil umara dengan adilnya pimpinan-pimpinan kita doakan khususnya pimpinan se-Indonesia dimulai tingkat RT sampai presiden sampai terus DPR MPR kita doakan semoga mereka berikan taufik hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala terus nu katilu geus lu apa sobat geusang nu katilu lain kadua ih aya dewek kumata dina kitu ya nu katilu kuatna dunia bisa khawatin agnia kubagerna jalma-jalma anu baleunghar ku dermawan insya mata ge tong paralit Islam tedekeun maju itu nu beungharna karor nu miskina gede omong eta nu miskin bu nu miskin patulak cangkeng mun aing ini cek tetanggana mun sia naon mun aing da pokona mah cenah atau mun sia atau mun aing beunghar ge mangka ulah sok palel ulah sok karor jelema koret mah diomongkeun batur sia ulah deket-deket jeung si eta mah haji-haji ge kieu yakinan ieu kieu pelit hadirin masyaallah tukang basma tukang nyeun imah teu dekeun gawe di manyana mang daek gawe di masjid teh hayang lain mah cenah kuat nyebrot nyebut khona ge pan beungar sia mah teh nyahoeun aing nya tunggal pe jeung oncom bae sampai kotombean hulu aing astagfirullahaladzim kopi nu keur isuk dohor diseduh eta keneh bae la ilaha illallah matak ulah pelit insyaallah tuh kos guru urang Kiai Fudoli bager bener bagernya nama ka keluargana gitu atuh ja kaing mah mere budak hiji bae tadi ge lah nu terakhir bidu'ail fuqara dengan doa-doanya orang-orang fakir orang-orang miskin insya Allah dunia makin kuat makanya orang kudu loba ngadoa ka Gusti Allah hayang boga ilmu anu manfaat ngadoa hayang hasil maksud ngadoa hayang boga pemajikan nu solehah ngadoa hayang ka Mekah ngadoa insya hayang ka Mekah ya sanajan teh hajian hayang minimal umroh amin amin sok turutan kula doana babarengan Allahumma walwah jual sawah daftarkan ku sia duit ka ditu kunaon jaetan